kalinga dinawat kitir sim kuring parantos ditepangkeun sareng para saderek sadayana di ieu patempatan dina acara ulang tahun atanapi milang kala anu kadua nepangkeun kasadayana para wargi sim kuring selaku sesepuh keluarga besar Jagaraga Ajang Lugai Asep Jagal Majalaya Langkung Tipayun sim kuring ngucapkeun kana dipihormat ku sim kuring ka Bapak Kapolsek sareng jajaranana ka Bapak Danramil ka Bapak Camat ka Bapak Kades anu parantos ngiring dina langsungna ieu acara ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu disebat ku sim kuring sareng sim kuring ngahaturkeun nuhun ka sadayana tamu anu diundang atanapi anu teu diundang ku kadong kapanana para bapa ibu anu sepuhna anu anuna sim kuring hapunten anu kasuhun sarebu ulah janten gendu salaksa ulah janten duduka wirehna sim kuring teu tiasa ngacabung anu sapuratina hapunten pisan ka sadayana mung saaya-aya bae ieu mah sawalah-walah anu ngarakkeun silaturahmi antawis urang sareng urang tujuan milang kala ieu nyaeta pangeling-eling 2 tahun ngadegna keluarga besar Jagaraga Ajang Lugai Majalaya sing janten hiji kasayang kamu urang sadayana ngahiji urang sing rapi urang ngawujudkeun duduluran urang nyiptakeun kahadean sanaos bengkel LSM sanaos bengkel komunitas tapi tetep urang teh sabang sanagara patut si acina patut si hormati patut urang si hampura dina sagala kasalahanana patut urang ngahiji rapi ngabeungkeun patut hirup babarengan tur sauyunan cili asih cili asuh cili asah dina pamadegan kudu bisa ngabenerkeun antara bener jeung salah urang teh selaku manusia nu patut titih rintih alus budi hade basa sareng sasama sopan santun ramah tamah handap asor pantes jeung luwes disebut manusia nu piluh ku pangarepan mudah-mudahan urang sadayana singa hiji rapi mabung kepatuhan seestuna min sing raras-raras urang siri asa siri asihna ulah siri asa aya siri ribut urang teh siri keparanguh kitu papunten anu kasuhun bilih aya carosan sing kuring anu teu pantes anu teu patut anu nyangkut kana manah para saderek sadayana hapunten anu kasuhun hapunten anu kasuhun hapunten anu kasuhun tangko simpuri teu tiasa panjang lebar kanggo nyarioskeun masalah-masalah naon itu ieu sareng sajabina da panginten para saderek oge ngartos ku ayana simpuri ngahijikeun dieu teh hoyong dugikeun ka ngahijikeun ayeuna Majalaya Majalaya teh bade usaha deui atuh dirapih tenangan bade usaha deui didamaikeun kenana bade usaha ayeuna ditentrem kenana bade usaha dikondusif kenana da urang selaku wargana di Majalaya wayahna urang sing reres-reres lah sareng pada-pada sasami robina mung sakitu dan ge panginten aya diteraskeun deui ku ti pihak GMB Majalaya Bersatu ge diteraskeun deui dina masalah percariosan ieu tentang Majalaya dugikeun ulah dugikeun mah Majalaya teh diamo ajang ajang perusahaan
ajang kaributan atau sudah ditutup sama cim kuning kaributan mah atau sudah orang selaku manusia anu normal kedah menghormati menghargai karena hukum anu berlaku orang meringankan ke pemerintah anu ayah orang ulah ngariwehkeun ka pemerintah anu aya. Hayu urang sini bantos sareng sim kuring sadayana. Tarungna lah mun sakitu anu dipihatur ku sim kuring sakali deui hapunten anu kasuhun sarebu ulah janten beundeut salak samulah janten dudungka. Rupina ditutup baik ti sim kuring ieu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atas strengthnya panitia di sesepuh keluarga besar acak luga jagaraga. Menawi keluarga besar KMB Bapak Haji Madara. Mangga di atas.